kadang nyengah yang awan awan digulakan kalam dunia tetapi kabarana orang serera kadil teh lalaki milik awewe awewe milik laki titik segitu titik tang tuker nu kasep ke nu gelis entah ayah hak kan gelis oke naon nang tuker ilmu ilmu naon cici A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Rucak aing rucak udang rucak urang kul sarolang sarolang kaya gubulang kaya gulmeng tasi kaya kumacacang. Pulang teuing upih buruk teuing mayang tinggal catang bale asa rere bulan asa luan cika parungadang ngadobing danung cika daran kadobing danan. Lamun aing init sia milu init lamun aing mantok sia geus milu mantok. Lamun aing juk kakidul sia milu kakidul. Lamun aing kawentan sia milu kawentan lamun aing kakulon sia milu kakulon. Lamun aing kakidul sia milu kakidul. Lamun sia teu nuturkeun wae aing nuturkeun sia. Wah, geus ngelehan. Anjeun bilang ngelehan. Wah, mangka olas mangka asih. Sing asih. Kejelik bumi tilu kali. Teh nyokel. Leret langsung. Hai. Hai cewek. Hai. Itu karak sekali teteh. Kulagu ah. Memang teteh nenek cek bibi ge eta nu irungna mancung teh rada manis. Keunah ka dina ge. Oh, belum bisaan beletna euy. Kadung teu direkam ku aing. Aman, pangpangna bakal kawani lainna. Saha namina? Nami abdi Markona. Aduh. Karena nama gorengan kelas. Iya si Onah, si Onah teh. Sahari abdi pun udewala. Meni sae namina. Tuh, kadenge, kadenge, kadenge. Sing kitu. Bukan harapan palsu. Duduknya jangan di situ dong. Lain enggak modus sepegawai. Harusnya di mana? Nanti aja di pelaminan duduknya sama aku. Aduh. Kita jalan-jalan yuk. Jalan-jalan ke mana? Jalan-jalan ke hati aku. Nyong. Naon? Kembali aing ka tukang we lah. Ngelehan. Daripada aing paling teu mau naon. Bener. Daripada aing salah napasan nya aing. Daripada nincak gas teuing. Penting mah eta. Daekeun mah. Tapi aing hayang ngagoda heula ya gopal gembel juga mane. Hayang kikituan. Heuh nyasok atuh cobaan. Cobaan. Ajar atuh da bisa kege. Ada kuasa sapula. Bapak kamu tukang ojek ya? Kau tahu tadi di perapatan tabrakan kau belum sih deh. Tangan atau mau mati-mati. Begitu atuh. Kayak gitu atuh weh. Beda deh hidup gitu mah tuh. Oh kayak gitu tuh ha. Kudu romantis anak teh tuh. Lain ngerayu atau mau menginformasikan. Ya mah kudu dicontohan wae nanaon teh. Ampun. Tinggal kayak ngegoda cingenahan nanaon teh. Pengekeun yuk. Cek ulah kasar dewas. Aku sanggup jadi korban untuk cintamu. Beres. Jangan silahkan ragukan bahwa bintang itu api. Silahkan ragukan bahwa bumi itu bulat. Tapi jangan sesekali kau meragukan kasih sayangku padamu. Dalam teman. Enggak. Gimana? Aku padamu tuh dengekeun sakit teh mundur bisa ingin gitu mah bisa bawa ka itu mas skill pake teh heh beuh eta suara mah gede gitu weh nya mantan jurut urut alok bapak kamu dukun ya ku tahu paingan bau menyan keningang di apa aing mah euy kieu wae ni tehna teh apa semua kasar-kasar goreng nasi pisan goreng hati pisan naon teh aduh aduh sarerea mika cinta nah.
datang harapan waktu panuduan, waktu urang ulila ka pangandaran cinta-cinta dunia asa nuduan nganukur aya. Neng kita jalan-jalan yuk. Hayu ah. Jol di kalenge. Gak apa-apa kalau sama AA digandengin ininya. Silahkan asal jangan nakal. Enggak. Alhamdulillah ya Allah. Poingan tita tadi kekenudun wae. Iya. Kerenyedan wae bulu mata. Aduh. Halus bener. Sepanjang jalan kenangan. Kerot, kerot. Kupeluk dirimu mesra. Sepanjang jalan kenangan pegek. Ari sia arek milumo. Aing kudu jeung ieu kudu kumaha ngaran godana. Tarekahan we atuh Kang. Jika orang cisewu. Kayak bedogo woy. Jika orang cisewu. Kurang kadek itu gitu. Bila aku jadi pohonnya. Dibalik, dibalik, yang gitu, yang gitu. Salah. Ayo dong, eta teh cing bener atuh heng. Cing mesra, mani teu karasa, maneh mah mesra. Karena hate teh bororaah nyeredet.